Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, acara kita telah dibuka. Mudah-mudahan acara kita bisa berlangsung dengan lancar. Berikut acara yang kedua yaitu pembacaan ayat suci Al-Quran yang akan dibawakan oleh Allah. Kepadanya Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min syai'in fa innallaha bihi Kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa harrama Isra'ilu ala nafsihi wa bi'atin anzalat Tawrah Qul fa'tu bit-Tawrati fasluha in kuntum shadiqin فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين إن أول بيت وضع للناس للذي بباكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang telah memberikan Al-Qurannya. Mudah-mudahan kita selaku pendengar dan membaca mendapat kepahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita acara yang selanjutnya yaitu kajian atau yang dibawakan oleh kepadanya terdapat dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la syari'ata ba'dahu. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma arina al-haqqa haqqan
وارزقنا اتباعه وارزقنا وارزقنا اجتنابه اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم احفظنا وعصمنا من الذنوب كبائرها وصغائرها لا سيما الشرك بك وعقوق الوالدين والكذب والكبر والعجب والخيانة وخلق الوعد وعدم الوفاء بالعهد والغيبة والنميمة وظلم الناس والنسيان أن العلم والدين للعمل به لا للجدل والمراء برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Puji serta syukur kita sama-sama panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah di hari 10 terakhir di bulan Ramadan kita masih diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sama-sama melaksanakan salah satu kewajiban kita di hadapan Allah, yaitu hadir di majelis ilmi di kuliah subuh di Masjid Jami An-Nur Pondok Pesantren An-Nur Pamijahan. Insyaallah mudah-mudahan kehadiran kita, duduknya kita di tempat ini, waktu yang kita luangkan untuk hadir di tempat yang mulia ini, semuanya insyaallah dicatat sebagai amal saleh bagi kita sekalian. Salawat serta salam semoga Allah limpahkan bagi junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga keluarganya, para sahabatnya, para tabi'in, tabi'at. Insyaallah kita termasuk di dalamnya adalah orang-orang yang akan diwajibkan oleh Allah untuk mendapatkan syafaatul uzma nanti di yaumul qiyamah. Amin ya Allah. Para jamaah sekalian, kita wajib mensyukuri nikmat iman dan Islam. Wajib mensyukuri nikmat iman dan samping ya mensyukuri nikmat-nikmat yang lain yang berbentuk materi, ya umur panjang, kesehatan dan sebagainya. Tapi yang paling utama yang harus kita syukuri adalah nikmat iman dan Islam. Ya. Oleh karenanya di akhir zaman, di fase umat Islam dalam keterpurukan karena kepemimpinan masa hari ini adalah disebut dalam hadis dalam hadis dikatakan bahwa fase yang akan terjadi kepada umat Islam selama umat Islam itu ada, fasenya dikasih fase 5 fase. 5 fase. Apa itu 5 fase? 5 zaman, 5 kepemimpinan. Jadi umat Islam dari mulai Rasulullah sampai hari kiamat itu akan terjadi 5 fase kepemimpinan. Ini penting kita ketahui sehingga kita tahu posisi kita sekarang ada di mana. Ya, perhatikan semuanya. Nggak ada yang ngobrol supaya tidak gagal paham, ya. Ini penting karena mau nggak mau kalau kata Rasulullah seperti ini fasenya kita pasti akan kita lewati. Setuju atau tidak setuju terhadap apa yang disampaikan oleh Rasulullah SAW, maka itu pasti terjadi. Kita terlibat di dalamnya atau tanpa kita terlibat, ya. Kita berjuang di dalamnya atau kita tanpa berjuang di jalannya, pasti itu akan terjadi. Karena ini sudah merupakan skenario Allah yang disampaikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasul mengatakan fase pertama adalah fase nubuwah. Ya takunu nubuwatu fikum masya Allah an takun. Fase pertama yang akan kalian lewati adalah fase kenabian. Dipimpin dunia ini langsung oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pemerintahannya dipimpin oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selama 10 tahun. Itu disebut fase nubuwah, fase kenabian. Zaman umat Islam dipimpin oleh seorang nabi, Pak. Bayangin.
Hebatnya umat Islam dulu, pemimpinnya adalah kalau sekarang gemoy. Ya, itu jauhnya. Dulu pemimpinnya Nabi, kalau sekarang gemoy. Ya. Jauh kan? Baina sama'i was sumur, antara langit dan sumur. Selain bumi deui lebih jero deui kana. Sumur pang jero Nabi. Ya. Jadi masa pertama yang dicontohkan oleh Rasulullah adalah masa kenabian. Summa yarfa'uha idza syaa yarfa'ha. Kemudian Allah angkat zaman kenabian itu ketika Allah sudah menghendakinya untuk mengangkatnya. Artinya bahwa Nabi Muhammad SAW wafat pada waktunya. Summa takunu khilafatun ala minhajin nubuwah. Kemudian datang lagi zaman kedua adalah zaman kekhilafahan. Khilafahnya asli, khilafah ala minhajin nubuwah. Jadi pakai manhaj, pakai metode, pakai cara, pakai torikoh yang pernah dicontohkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi khilafah itu ada khilafah versi Rasulullah, ada khilafah namanya khilafah ala minhajid. Jadi Rasul itu pejuang khilafah, ya, bukan khilafah itu kemudian ada setelah Nabi wafat atau setelah datangnya Khalifah Abu Bakar Siddiq baru disebut khilafah. Enggak. Khilafah itu ada versi Nabi Muhammad. Khilafah itu dicontohkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Namanya khilafah ala minhajid. Ini fase kedua. Berapa tahun ini? 30 tahun. 30 tahun. Umurnya 30 tahun. Dari mulai Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Hasan, cucu Rasulullah, walaupun hanya 6 bulan. Hasan itu jadi khalifah, cucu Rasul hanya 6 bulan. Setelah itu mengundurkan diri, ya, demi persatuan kaum muslimin. Hasan mengundurkan diri, legowo, ya, mengundurkan diri, kemudian diserahkan kepemimpinan kepada Muawiyah, ya. Kemudian bersatulah umat Islam 30 tahun sampai Hasan. Itu fase yang keberapa? Fase kedua. Namanya fase khilafah ala minhajid nubuwah atau khilafah rasyidah, kekhilafahan yang penuh dengan petunjuk hidayah. Ar-rasyidah itu petunjuk hidayah. Khilafah yang penuh dengan, ya, hidayah Islam, petunjuk Islam. Ar-rasyidah, ya, ala minhajin nubuwah, karena menggunakan manhaj atau metode atau thariqah atau cara dibangunnya oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Fase umat Islam, umur umat Islam itu, ya, fase yang kedua adalah khilafah ala minhajin nubuwah. Kemudian kata Rasulullah, summa yarfa'uha idza syaa yarfa'ha. Kekhilafahan pun ketika khilafah ala minhajin nubuwah ini Allah angkat ketika Allah sudah menghendaki untuk mengangkatnya. Kemudian beralih kepemimpinan disebut dengan mulkan adon. Mulkan adon, pemimpin yang menggigit. Mulkan adon teh pemimpin anu ngegel, adon teh ngegel. Nah, maksudnya pemimpin ngegel. Nah, lain ngegelan rakyat nanya. Nah, tapi itu ngegelan maksudnya kekuasaan itu tidak boleh lepasnya ke keluarga orang lain. Sehingga khalifah nama, tapi masih sistem khilafah, masih sistem khilafah, ya, tapi cara kepemimpinannya saja, cara pengangkatan kepemimpinan atau cara pengangkatan khilafah khalifah itu saja yang agak sedikit melenceng.
yang seharusnya diangkat hasil musyawarah, ya, diangkat dengan secara musyawarah, ini tidak. Diangkatnya khalifah itu dengan cara ditunjuk calonnya. Kalau pengangkatannya di baiatnya, ya, melaksanakan hukum masih hukum Islam, melaksanakan hukum Allah, melaksanakan kitabullah, melaksanakan sunnahnya Rasulullah SAW, masih melaksanakan. Tapi sayang, seharusnya calon khalifah itu dicalonkan oleh beberapa orang, calonnya berapa orang, kemudian dimusyawarahkan siapa yang terpilih, ya. Ini enggak, tapi dengan putra mahkota, sehingga disebutnya mulkan abad. Nanti kalau saya meninggal, yang akan jadi khalifah berikutnya adalah anak saya. Nah, di sini ada sedikit menyimpangnya, maka disebutnya mulkan adon. Kekuasaan itu nggak mau lepas dari keluarganya, digegel terus-terusan. Ya lamun geus aing beres ya maot ya, wayahna menjadi pemimpin teh anak aingnya menjadi khalifah teh bakal ya iya si Cikal ya. Lamun si Cikal engke maot ya, nu berikutnya adalah adik nasi Cikal. Mana anak ngelobok 200. Jadi ulah tobat udah tuh anak ngelobok itu punya tuan dia anak hiji-hiji. Ya, kamu terbuat keturunan buru-buru nikah doi supaya ayah budak lelaki anu bakal jadi putra mahkota, pangeran disebutnya. Nah, di sini menyimpang. Seharusnya dalam Islam itu sebagaimana dicontohkan ketika Rasulullah wafat, Abu Bakar jadi khalifah itu dikumpulkanlah orang-orang soleh, para sahabat besar, kemudian ya disodorkan siapa yang akan menjadi pengganti Rasulullah SAW. Dimusyawarahkan, nggak ditunjuk langsung oleh Rasulullah, enggak. Ya, Rasul misalkan ngomong begini, nanti kalau aku meninggal maka yang jadi khalifah adalah Abu Bakar Siddiq. Enggak ada, nggak nunjuk begitu. Itu menandakan bahwa sistem pemerintahan Islam yang bagus itu adalah hasil musyawarah, kesepakatan bersama, ya, bukan ditunjuk seperti putra mahkota, pangerannya, atau ya, pangeran yang akan menerima tahta kepemimpinan setelah orang tuanya kemudian ditunjuk. Nggak bisa begitu. Nah, disitulah terjadi, maka disebutnya mulkan abad. Berapa tahun ini mulkan abad? 1342 tahun. Tapi masih dalam bentuk khilaf yang runtuh 1924. Walaupun ditunjuk karena masih dalam sistem khilafah, penunjukan itu kadang benar, kadang salah. Salah ketika nunjuk anaknya rada sedikit kurang pinter. Oke, kamu jadi bakal jadi khalifah si Cikal, ya. Ngan si Cikalna rada ngedul, belajarna teunya paham kana syariat Islam atau Nabi, rada bandel, ya. Akhirnya kepemimpinan akan mengalami kemunduran. Tapi penunjukan itu ketika nunjuk orang yang tepat seperti Khalifah Umar bin Abdul Aziz, waduh, mantap. Umar bin Abdul Aziz ketika jadi khalifah, ya, walaupun ditunjuk misalkan, ya, itu tetap jadi maju. Karena dia ketika jadi pemimpin, kemudian dia untuk tobat, ya, melaksanakan tobat keluarga khalifah karena kesalahan akikna bapakna akikna deui, dia langsung kekayaan keluarga semuanya disita, dijadikan milik negara. Itu Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Pamajikanana nu biasa make gelang, make cincin, make naon deui, make kongkorong, make mobil mewah, ya, make segala enak, baju mahal. Pamajikanana
barang geus jadi khalifah eta nya kalakah ditanya kieu neng arek terus jeung akang saparantos jadi khalifah arek atuh kang nya teuing ayeuna deui jadi pemimpin barat oge itu jadi pemimpin ngan ingat saparantosna akang jadi khalifah nya eta gelang copot tas nu mahal nu biasa dipake 70 juta jual dicopot kalung cokot kulkas nu di imah nu bagus keluarga ya TV segala macam barang-barang berharga emas nu aya dina berangkas duit dolar segala macam nu aya dina kotak berlian segala macam keluarga di kamana teh tahu ya dijadikan milik rakyat dijadikan milik kabehan dijadikan milik umat Islam mus lain milik urang deui ieu khawatir nya akang ayeuna geus jadi khalifah maka hayang nebus kasalahan-kasalahan kolot-kolot urang baheula nya aya nu namina abah urang aki urang nya jeung sabanoroyot ngapilih aya kasalahan maka ayeuna urang kudu ditebus. Waduh, jadi istri khalifah nu tadina mewah-mewah jadi malah bajuna tinggal hiji leungeuna kosong cincinna kosong kalungna ge kok ayo model pejabat model kitu ayeuna aya oge sabalikna sampeyan jadi bulu rahmah daek kene ngaramet ayeuna jadi lurah mah nu tadina leungeuna eueuh geulangan ge mun saguli rantai karekan pongkorna kubuat gawe waduh nya nu tadina teu boga mobil jadi boga mobil nu tadina imahna rayot jadi bora tingkat doa jauh teh jeung pemimpin baheula sakitu teh dibandingkeun lain jeung Kangjeng Rasul dibandingkeun jeung Khalifah Umar bin Abdul lain Khalifah Umar bin Khattab beda deui Khalifah Umar bin Khattab mah ya Khalifah Umar bin Abdul Aziz akhirna keluargana hirup nu biasa kekayaan aya di mamangna datangan mang ya naon lo ieu aya khalifah ka dieu ieu mang datang ieu naon kan baheula nya abah urang jadi khalifah besikeun eta abah urang baheula aya kalakuan anu zalim mazolim ka rakyat jeung sajabina wayahna sawah anu mamang nu di belah itu jual ayeuna jadi milik negara. Waduh, wan kitu amat loh. Beusi baheula eta sawah kekayaan naon segala macem beusi jadi malah kepetaka ka urang ka keluarga itu. Jual, yo. Tadi kemana tuh? Disita. Jadi milik negara, jadi milik kabihan, kemudian jadi milik pribadi. Ini kalau dulu itu kepemilikan pribadi banyak yang dijadikan milik negara. Ya, ini contohnya Umar bin Khattab. Umar bin Khattab bapak, ya, Umar bin Khattab tuh rek lebaran kieu di bulan Ramadan anakna Fatimah awewe leutik kene ulin nya jeung babaturanana laju meureun hotel bajuna ditarik dan geus lilai soek bajuna sok
soek ceurik ya khalifah ka bapana ayah ya abi batur-batur make baju bagus lebaran nya uing ieu make baju soek kieu nya bari ceurik nya bahkan disebutna putri Amirul Mukminin putri khalifah zaman ayeuna putri presiden ya putri tinggi nih presiden mana saukur sak Indonesia ai khalifah mah sadun putri orang nomor 1 di dunia bukan di Indonesia orang nomor 1 di dunia rek lebaran bajuna soe cek bapana cek abahna neng ya kurang tamal we atunya menya rek lebaran mereka baju ditambal ya pasti lamun uing ulin pasti disensurikeun ka batura punya putri khalifah ya pakai baju ditambal akhirnya sambil Rasul Umar bin Khattab ngahru ya merasa terpukul ya omongan budak leutiknya ngaranna budak leutik putrina jabari ke kadeudeuk datang ka penjaga Baitul Mal. Baitul Mal teh berarti rumah harta atau gudang harta milik negara. Mun zaman ayeuna mah ka Menteri APBN, Menteri Anggaran Pendapatan Belanja Negara. Ya. Datang Khalifah Umar bin Khattab. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi ahlan wa sahlan. Syahrul mubarakun, Eid mubarak minal aidin wal faizin. Mudah-mudahan ya Khalifah di bulan Ramadan ini penuh dengan keberkahan. Eta Khalifah ya da ngaraharem kok ngaharewos ka penjaga ya Baitul Mal ya cek Khalifah ya saha kada kode ngaranna teh ya penjaga Baitul Mal menteri APBN na manehna bawahan manehna teh ngaranna si Pulan lah ya Pulan ya isukan pan rek lebaran baju putri kuring can kabeli baju anu anyar boga baju hiji ge soek jeung babaturanana hotel mau disoekeun bari ceurik yang meuli terus semua bari naon kitu Amirul Mukminin khalifah naon nya atuh kumaha lamun nya tunjangan nu bakal dipasikeun bulan hareup dicopot heula saeutik mah jeung meuli baju atuh cek si Pulan teh mangga Amirul mangga ngan aya syarat hiji naon syaratna nya khalifah apakah di akhir bulan umur khalifah nepi henteu apakah khalifah di bulan hareup masih jadi khalifah atau sudah meninggal. Eta Umar bin Khattab biasa ditonyok hatena mau rencot astagfirullahaladzim rukunya jaminannya uring masih kene hirup di bulan hareup nya di bulan hareup can tentu masih kene bisa wallahu alam apakah masih hirup apa henteu saya kumaha jaminan gitu. Oh terjadi balik deui ka anakna ka putrina Fatimah barang ditanyakan ayah bari susurian adle-adlean ayah datang Pak bawa baju baru etari makbak Umar bin Khattab ceurik ningali anakna nya bari nanyakeun nya ka ayahna aya mana baju katanya tadi mau beli baju ke pasar nya akhirna ngomongna kieu tah ka anakna teh nah
pakai baju ini, ya. Ananda pakai baju ini, tapi tetap bersama ayah nanti ke surga, atau pakai baju baru, engkau melihat ayahmu masuk neraka. Mana pilihanmu? Gak apa-apa ayah kalau gitu, saya pakai baju ini saja lebaran, asal ayah masuk surga. Seorang anak solehah begitu. Khalifah Umar bin Khattab arek nyiem, nyokot ngeclok heula, ngebon heula. Khalifah ngebon coba. Lain ngebon ieu. Nah hutang kasbon. Rek kasbon heula teu sabaraha ai baju budak sabaraha duit di. Zaman harita paling meureunnan 100.000. Ieu pemimpin dunia. Lain pemimpin Cibitung Kulon, lain pemimpin Kabupaten Bogor, lain pemimpin Jawa Barat, lain pemimpin Indonesia, lain pemimpin 2 negara Indonesia dan Malaysia, lain pemimpin 3 negara Indonesia, Malaysia, Saudi Arabia. Bukan, tapi pemimpin seluruh dunia. Bayangkan kehidupannya seperti apa. Betapa sederhananya seorang pemimpin di zaman Umar Khalifah Umar bin Khattab. Anaknya ya masih kecil disuruh memilih. Nah, pakai baju seperti itu, kau lihat ayah nanti bersamamu masuk surga, atau pakai baju baru, engkau lihat ayahmu masuk neraka. Aku pilih surga ayah, peluk, nangis bareng-bareng, ya Allah. Gak apa-apa ya, kita pakai baju jelek di dunia, tapi nanti di akhirat asal pakai baju bagus di surganya Allah Subhanahu. Ya Allah, luar biasa. Ipepeling kangge urang, ulah sok getol teuing hutang. Padenge teh, Pak Haji ngomong sok laju kasinggung. Dianggun-anggunkeun KTP, dijaminkeun nya nyopot 5 juta, nyopot 10 juta, bahkan lain di KTP manehna KTP batur. Ai KTP batur ai duitna ku manehna nu boga KTP beunang kebagian teh. Oh, kebagian itu kawannya. Saya mau ompong ieu 200. Batik 200 doang. Ningang setoranana macet anu ditagih nu boga KTP. Ngahutangna atas nama nu boga KTP. Bari make riba, ai riba mah geus pasti kana nerakana. Ya Allah, rumah tangga ke akhirnya juga bangkrut, ya. Ngesah imah disegel, disita ku bank. Loba teh nu kitu. Akhirna pamajikanana ka Singapura, salakina ka Bojong Kenyot. Kalau nanti orang Bojong Kenyot kebenaran. Ya Allah, pan karunya orang nang saukur bisa karunya geus kitu sebagai dulur manganrunyakeun. Kirang sabar sebenarnya, kirang sabar, lamun aya kakirangan wayahna sabar. Ulah dijikeun ka ngalakukeun hiji perkara nu diharamkeun ku Gusti. Kabihan, Pak. Lain anu susah teh ibu-ibu doang, lain anu ngomong ge ai kudu bebejang mah. Sarua ustad oge beuteungan. Beungan. Ustad oge beungan. Dengekeun ya bisa kadenge. Ustad oge boga keluarga teu?
Boga anak teh panglawana coba memang mana doang boga keluarga gitu. Ustad ge beheungan beteungan anakan ramai nya lanjut ayeuna lebaran ustad kudu mitrahan teu anak mah salah wae orang sana anu ngomong meureun teh kudu mitrahan nya sarua wae nu ngomong anakna renei nya kudu mitrahan anakna keur malah santren kudu di biayaan sarua wae dua anak bagus sih. kudu belajar teh kitu kabeh sabar ieu mah kalau rek ngajual sawah can di Jawa Geni support apa itu rek ngajual mau meuli Anu jore sih. Aduh, mending hayang kuliah subuh aja enggak. Lulus. Saurna jeung rebon deui. Tapi teh duit mah ngaleng hoy. Dengikeun. Khalifah Umar dengikeun. Khalifah Umar meukeun nyaritakeun Khalifah kira-kira Khalifah Umar lamun arek maksa nyokot duit atana pirek sikut kiri sikut kanan nya menjadi orang terkaya di dunia bisa moal iya mah karang teu meunang paros ge geuning geus teu sabar moal ngaji deui jeung wali moal ngaji deui jeung wali moal milu deui Ane terang-terangan Gus, lulus. Jong. Karakter kebagian samping kurang sahabat ya Karena karena gizi sakit gizi. Aman bisa angkot Pak. ai meme dibagikan besek mah ngomong kurang kejar ke mulai cepat lain di orang datang ya ayo dah katanya kaci sampai ke datang lah kemana ai teu bagian teu hayang ampun Ani comet. ai ngaji ulah sok aya menang besek wae menang pahala kayak kurang ikhlas jadi ngaji dakwah niatan karena namun Pak Haji ya ini ngaji di dia kuliah subuh itu kamu lain karena Allah mah dakwah memang mayar bapak-bapak paling ngasok terasa saman kasap yang kudu niat karena Allah ayat salaman yang bisa sangaleun pasap nama bangkut sangaleun nama mal banyak kalau pacul atau rekumaha teh sangaleun ba RT ka ba RT Isa nya leungan jempol kabeh Mungkin Allah keji haji mabageun sareng isu mapagahan aya panten lah. Kayak gitu. angkeun Ini urang nu dipapagahan anakku. Marulung. doakeun urang berkah rezekinya insyaallah ke penutupan ke samping mah ada menyala buat samping ada robol jadi dicontohkan orang Khalifah Umar bin Khattab itu adalah khalifah yang luar biasa, pemimpin dunia nomor 1 di dunia, orang nomor 1 bukan di Indonesia
di rek lebaran nya dipentak ku anakna hayang menang baju anyar nya gak rek nginjem terjadi karena nya belum tentu umurnya nyampe di akhir bulan waktu gajian. Ayo orang nyopot motor sabaraha tahun eta. Wah, itu. Ayo gitu saya jaminan 3 tahun kaharep urang masih aya. Nyaleket doa itu. Coba ya jek mangkani hutang teh engke nya adainu mahsurun yaumal kiamah. Cek Kangjeng Rasul hutang teh bakal dihisab dina poe kiamat. Bila mengkabawa maut eta hutang can waktu gajian maut manten can nepi ka akhir bulan maut manten berarti hutang nya abawa maut di akhirat dibayarna kunaon ku duit moal bisa ku salat ku puasa ku sodak lamun sodako mun rajin jelema sodako mun teu dosa batur dibebeskeun ka eta jalma nu boga ngeri. Si ieu teu bisa mayar salat sia geus beak rek mayar kunaon atuh uing ieu. Wah satu boro-boro nyemen. Ku sodako atuh boro-boro. Sodako ke 2000 gen melecap. Yang jadi sodako nyom bari kurang ikhlas merena ge bari pokolotot itu mah ditipukeun kana beungeut nu menta-menta mere 2000 ge mau dibalik nyocok-nyocok bego sia ka dieu wae sukan awas ya ka diri si pengkos wah wae mun tipukeun kana beungeut bat astagfirullah mere nama tuh lain kalaka ngadoakeun nu batur nyerieun hatena mere 2000 teu pira mun sak berebet nyuri deal teu beungeut nya arek dibayar ku sedekah eueuh dibayar ku salat eueuh ku puasa eueuh mayarna eueuh sia eueuh deui eueuh sia sakuliah subuh tara henteu deui ngaji ge tara alhamdulillah can boga kahayang can hayang ngaji akhirna eueuh jeung akhirna naon sia daek teu daek atuh kitu mah ieu dosa aing nu sagede gunung salak dibebeutkeun ka sia itu gebluk lunas ayeuna mah hutang aing mulai jaminan wajib jaminan naon deui dia salah urang boga hutang tapi sawarnya aya urang maot kumaha satu juga pakai itu boga pakai maya memang kudu kitu aya hutang gak jaminan naon gitu hutang sawah apa boga jaminan sawah tapi ka sawah leuwih dihutang geuning bagus saya bilang urang maot ngan lamun maot bejakeun ka keluarga eta sawah lamun dijual ku jalma anu nginjemkeun wayahna hutangna sabaraha sawah hutangna sabaraha anu boga mahutangkeun mayar hutang sakitu sesana kakarah jeung kula itu bagus usul urang kudu tepat urang boga hutang lain tapi aya jaminanana Bukan jaminan tenang. lain bangun boga hutang kitu ya boga lah akhirnya mama juga boga atau hutangan bagus saya gitu bagus saya jamin
Maksudnya besi artinya orang datang kan itu dan muka utang dihajar langsung bukan dari memang begitu itu jelasnya aktif musyawarah di keluarga pasti anak pemajikannya nah mudah-mudahan tuh Ini ke bawah kami ada. Insya Allah dari pangmayat untuk anak-anak kurang untuk rumah tua ya ya jaminan memang gitu lebih mengetan bagus mah eta gitu supaya orang nalika pondok umur teh aya jeung nyelesaikeun sehingga ditanggung jawab ku ahli waris ya makanya lamun keur mau teh urang sok ngomongkeun ya bapak-bapak pilih almarhum ngagaduhan utang piutang anu teu kapalire ku keluargi nu teu karaksa ku keluargi dongkap wae ka keluarga eta teh nu teu kapalire anu kapalire mah sadayana eta ditanggung ke keluarga teh kitu anak engke nya ditinggal nate tirkahna nya di ahli kunaon warisanana anu ditinggalkeun utangna sabaraha sawah harga waktuna sabaraha nya memeh dibagikeun ieu sawah kudu dilunasan heula supaya di akhirat eta dia tadi wah euy udah orang di akhirat cekak bisa dibayar dulu ya teman-teman kayak usul gitu amang mesin kamu rumah lain mau bertanya kok makanya kayak jaminan amang berarti kamu utang piutang deui bapak ibu kudu dicatet tanggal saanu bulan saanu nya jumlahna saanu sehingga lamun orang mau teh ya catetanana anak orang aya buktina bahkan lamun bisa mah nu ngahutangkeun oge aya tanda tanganna anu dihutangkeun di ditu dicekel nya tanda tangan di nu boga ngahutangkeun nya di keluarga anu ngahutang oge dicekel sehingga tanda buktina aya dua-dua nah difotokopi lah nya jadi dia hiji dicekel sebagai bukti ieu urang boga hutang di ditu dinu boga duit oge dicekel ngan ari hutang teu meunang dileuwih ngaranna hutang mah kudu nama nulungan ya jarang nulungan ai bahasa nulungan mah ngaranna nulungan jadi ngahutang mah lain bisnis ai bisnis mah teu naon urang nyokot kauntungan nya eta mah ngaranna bisnis nya bahasana syirkah atau mudorobah ya kuring boga duit 100 juta nya aya pabrik tahu di urang misalkan ya modalan ya 100 juta si A nu gawena bari nu boga naon nu boga mesinna pabrikna segala macam urang anu ngamo dalam nya gawe teh kumaha perjanjianna arek 50 arek 60 40 arek 70 30 senana mun boga boga untung 1 juta lamun 40 60 nu boga duit 600 anu gawe 400 sakali nyieun tahu rem nya 2 karung kacang kedelai dikirim jadi tahu dijual beres tah set ye modalna 2 juta menangna jadi 3 juta berarti untung 1 juta nu 2 juta dimodalkeun deui tak eta mah lain nginyeumkeun niatna bisnis kakara kurang menang nyokot nya 600 unggal kali produksi
unggal kali nyieun tahu untungna 1 juta. Lamun sapoe sakali nyieun tahu berarti sapoe menang untung 600.000 kali 30 poin. Genep kali 3 18 juta. Uga duit 100 juta, 18 juta 5 bulan kipas ngajedog we molor. Eta mah lain nginyeumkeun nyarana mudorobah usaha bersama. Lamun untung bersama, lamun rugi bersama. Ya. Makanya dihitung tak mulai mesin sabaraha, iman, sauna sabaraha, pabriknya sabaraha, tempatnya sabaraha. Namun rugi misalkan anak kayak dia apakah jadi modal dijual ya? Ya, harap mungkin lamun rugi bersama, lamun untung bersama. Kita menang dengan untung gitu mah. Kalau duit 100 juta teh memang niatna bisnis lain nulungan. Ari ngamere hutang mah memang niatna nulungan. Aya jaminan eta oke kitu tadi besikeun urang pondok umum. Maka jaminan dijual bareng-bareng nya pihak keluarga nu ngahutangkeun jeung pihak nu boga hutang. Engke hutangna sabaraha tuluy nya sesana tina ngajual anu teh tadi kembalikan ke keluarga anu nya boga hutang. Paham? Oke? Nah, rek nu mana nu dipake rek nu akad bisnis supaya duitna nambahan. Islam kita sebenarnya asal dari awal niatna bisnis untung menang nyokot lamun niatna nulungan kudu neangan bis untung paling kayak ngabantu tuh ya jadi ngabantu mah ulah nih minta untung tapi minta pahala ti Gusti niat ngabantu. Hah? Jadi keluhan 2 juta. Eta gitu, cuma lain niat nulungan kayak gitu mah niat bisnis. Ulah di tumpah tindikeun nya. Kecuali usaha bagus. Iya, bukan duit 10 juta. Pakai melihat pakai modal ya, pakai balanya menang 5 dijual duit jadi duit 15 juta tina 05 ya, jadi 2,5 juta ewang kan 10 juta ayah modal ayah duit geus leuwih ini gitu. Itu sama dengan bisnis jadi asalnya kan riba sarua jeung urang minjem ka bank keliling nya bank keliling mah eta duit memeh turun 10 juta ge 10 juta mesti potong kabulanan jadi nu katarima mah 9 juta tapi tulisan di dinya 10 kamu ridho kurang ji bisa anak iya kurang diberi hidup di 10 juta tapi ridho kurang iya karena ditulungan arek merasa juta gimana ridho tapi aku bukan duit itu mentak kita nyaratkeun mun ridho ditulungan lah aya ayeuna misalnya ulah dina waktu maya mereka terpisah ya. Jadi ulah aya hubungan jeung waktu duit eta. Ya. Jadi lamun masih kena aya hubungan masih asuh sanajan teu disyaratkeun ku ini ngahutang. Kalau lo mana ngaji pun duit unggal bulan, kadang-kadang unggal
matu sumer yang khas ya itu. Nah, Duit kalau mau begitu, tuke nah, hasil mau punten imanya kenal sih. Nya eta Jadi setiap kitu. hubungan masih hubungan berarti kan sampai mes saja nggak bayar mah terus mere hasil. Kuduna bahasana ulang injeupkeun aya hayang mah kitu niatna usaha. Lain nulung ya usaha Modal kita masukna ka kuduna mah ya akuring ya rek Berusaha. milu usaha nya modal sabaraha duit 10 juta tuh oke sabaraha duit ka utina usaha untungna atuh rek sabulanna 300, 400, 500 aya jalan usaha mah teh naon Berusaha. usaha marana. Jangan dulu ya jadi bos soto yuk. Pangkalan itu rame. Saya ngikut lah. Ini modal 10 juta ya. Ya, tenang kayak akhir bulan. Sekian. Tapi untung bareng lamun rugi. Allah yang untung semua. Nggak boleh. Kalau hanya ini mendapatkan keuntungan doa. Kalau nulungan nginjemkeun dileuwihan asupna kana rintang gantar riba dosa nya. Lamun arek berterima kasih tadi ulah dina waktu eta. Ya, sebagai tanda terima kasih. Memang nu bagus mah cek Kangjeng Rasul gitu. Ya. Jalmi anu boga hutang nu pangbager-bageurna pangbagus-bagusna jalma nu boga hutang nya lamun memeh ditagih geus memeh datang pada waktuna malunasan geus dibayar mesti lunasan. Mau misalkan urang rek tanda terima kasih ya. Eta mau lebih hebat. Jadi, lamun kieu aya dulur urang mah hutang. Iprak teu mampu mah urang dibebaskeun. Eta pahalana 2 kali sedekah sajumlah hutang nu dibebaskeun. Jadi lamun hutang 1 juta sarua jeung sedekah 2 juta lamun dibebaskeun pahalana luar biasa. Ya, bagus eta mah kamu dibebaskeun mah. Ya. Eta leuwih sae nya. Sakitu anu kapihatur jadi ngomongkeun hutang. Bagus, Padahal Pak Haji rek ngajelaskeun tentang karena fase berapa tadi? Yo cari angus. Nah, sewaktuna jam genep lewat 10 geus liwat. Ya, mudah-mudahan orang panjang umur, sehat walafiat, barokah rizkina, anu gaduh utang dina dinten ieu mudah-mudahan sing berkah rizkina, biasa naur, segera beberes, memang mau kurangnya sieun nya. Ulah dugikeun ka gaduh hutang ka candak mah sing hade geura beberes. Besi eta teh urang lamun aya pakuat pakait jeung jalmi mah nya sanajan eta merupakan hutang sebenarnya mah dina Islam boleh. Hukumna boleh. Rek ngahutang, rek teu ngahutang boleh-boleh saja. Henteu dosa, henteu ngahutang teu dosa. Nu dosa mah hutangna teu dibayar. Ada nepi dosana hutangna dileuwih. Ya. Al-hadirin yang bersalih al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin
وبارك وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا ناعمين حمدا يعفي ما يكفي مزيدا. اللهم إنا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نتوجه ونتوسل إليك بنبيك نبي رحمة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. يا سيدي يا رسول الله السلام عليك يا حبيب الله السلام عليك يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله. نتوجه بك إلى ربنا أن تقضى حاجاتي وحاجات جماعتنا ya Allah. Sebutkan hajatnya masing-masing. InsyaAllah dikabul Allah subhanahu wa ta'ala. Karena orang kahiji keur ngaji, nu kaduana keur puasa. Saur Kangjeng Rasul saja nu puasa tuluy ngadoa pasti doana dijabah Allah. Allahumma ya sayyidi ya Rasulullah natawassal bika ila rabbina an tuqda hajati wa hajatina iqdi hajatina iqdi hajatina wa tawil a'marana wa sahih azadana wa qawi imanana wa shfi maradana bila itu damang dina di dunia insyaallah damangkeun Allah subhanahu wa ta'ala sebutkeun namina. Urang doakeun mudah-mudahan sing damang sadayana isfi ya Allah. Allahumma rabbana sa'adil basha isfi ya anta syafi la shifa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama waqdi duyunana. Ngagaduhan utang dina dinten ieu insyaallah diberkahkeun rezekina ku Allah sing tiasa geura ngalunasan hutang-hutangna. Iqdi duyuna jama'atina ya Allah. Iqdi duyunana waqdi hajatina waqsir amwalana wa razaqana waqsir amwalana wa razaqana. Mudah-mudahan rizkina sing basian rizki anu seueur anu barokah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad afdhalus salawat wa syaraful makhluqat adadi anwa'i rizqi wal futuhat wal ghanimat. Ya basitul ladzi yabsutur rizqa liman yasha' ubsut alaina wa ala jama'atina wa ala man ahsana ilaina wa ala man anfaqa ala ma'hadina ajma'in rizqan halalan tayyiban wasi'an mubarakan fi min kulli jihadin min kulli jihadin min khazaini ghaibika bi ghairi minnatin makhluqah bi mahdi fadlika wa karamika bi ghairi hisab ibni bihi ma'hadina wa buyutina wa masjidina wa majlisina wasil bihi ila Makkah al-Mukarramah wa Madinatil Munawwarah hajj wal umrah waqdi bihi dinina wa dunyana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzaban nar fadlika subhanaka rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wahdaka la syarika laka astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.